ditasdid, hukumna guna musyadada, gunana asliyah atau di lazimah ilu harkat. Tadina tasdidna ditanggela ilu harkat. Innal lazina guna musyadada, ya dua, mim ditasdid, nun ditasdid. Di mana-mana ya, mim ditasdid, nun ditasdid, eta hukumna gunah musyadada. Innal lazina zal maksudnya zal dan dihubungkan innal lazina tambah nazi lazina zal innal lazina kafaru min ahli min macanan taru sukumna idhar sabab numpaya mainan hamzah min ahli kena jelas min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam nun ditasdid sami atage guna musyadada jahannam khalidina fiha ulaika u wauna sana sarap mad u matak ngasana teh diponokeun tong ulaika ponokeun ula upama dipanjangkeun mah wauna kedah wau harap mad di dieu mah wauna sana sarap mad ula lana panjang kuna mad wajib mutasil artosna wajib tos ngawajibkeun ulama likiraat macana kedah dipanjangkeun leuwih dina dua harkat artosna mutasil pa antal antara harap mad nyatana alif lam aljabar la sarang sabab mad nyatana hamzah i aya dina sakalimah ulaika hum mawi yukuman mad wajib muttasil ulaika hum syarrul hum mim pae mainan syin hukumna idhar syafawi artosna idhar jelas artosna syafawi ngabalengkeun dua bibir ngabalemkeun dua bibir jadi jelas kira jelas ngabalemkeun dua bibirna tong dihem-hem ulaika hum syarrum syarru tong dihem-hem ditahan syarru tekengeng jadi dahar sapawi ulaika hum syarrul syin ayat titikan nah syin ageung tong jadi entong jana syin alit jadi syarru dah. Ayat tadi na arama beda titik oke beda maknana ana syarrul bariyah syarrun kan goreng lamun ayana dititikan jadi kana sin syarrul jadi rahasia tuh pajauh-jauh maknana jadi dina arama beda titik teh beda makna sape titik dihanap di hiji disebutna teh ba ayana pina titikna teh kaluhur nun tuh eta teh geus beda makna ba jeung nun tuh titik dua dihanap, iya. Titik dua diluhur, tak. Ayana, jahaho titiknya teh dihanap, jim. Titiknya diluhur, ho teh ayat titikan, ha. Ro ayat titikan, zai. Teh titikan, ro. Matak beda titik, oke? Okay? Kata-kata matak ngarobah, karena makna. Yuk, ayat titikan. Shinate shinagun. Ulaika hum syarrul bariyah. Ya na ya tasydid dan bariyah. Sawa dina ya mah saru dina ya mah jiga ayat tasydid dan padahal henteu anu ayat tasydid dan benten syarrul bariyah. Nalika waqaf bariyati, nalika waqaf bariyah. Jadi kana ha innal ladzina amanu macana panjang hukumna mad badal amanu wa amilus solihati ulaika hum sami khairul bariyah beda nih ya khairul bariyah ayo khairul teh ayo titikan kho Kho mah kedah ngorok khairul bariyah pang saya nama makhluk
khairul bariyah. Sake teh titikan khairul bariyah. Khairul mah jadi pang bingung-bingung na makhluk. Jadi pa jauh-jauh halus yang bingung tuh. Ya teh beda titik. Jazaa'uhum jazaa'. Masalah panjang kumna mad wajib muttasil. Jazaa'uhum inda rabbihim jannat. Hum inda rabbihim hum macan taruh sukunna idhar syafawi. Rabbihim inda rabbihim jannat. Macana taruh sukunna idhar syafawi. Jannatu adni jannat. Nun di taslid guna musyadadah. Jannatu adnin tajri. Jim disukunkan hukumna qalqalah. Upama teu disukunkan mah jim teh teu kasebutkeun qalqalah. Tajri sukunkeun we tajri min tahtihal anhar khalidina fiha. Biha ha macana panjang hukumna mad jaiz munfasial. Artosna mad panjang artosna jaiz tos ngawenangkeun ulama likurat macana kenging ti dua harakat tuwi ka lima harakat. Artosna munfasial papisah antara rab mad nyatana alif ha alif jabar ha sarang sabab mad nyatana hamzah abada. Aya dina dua kalimat bisa kalimana iji lapad biha dua lapad abada. Biha abada abadan upama nahi ka waqaf abada abada. Jadi ditukerkeun sebatna teh tanwin iwad mad iwad abada tekengeng abadan tekengeng atawa qomo biha abad tekengeng eta tanwin tan jabar jadi iwad ditukerkeun kana alif tanwinna fiha abada. Radiyallahu anhum waradu anhum hum macanun taru sukumna idhar syafawi. Bahkan di mana-mana ayat mimpai mayunan wau idhar syafawi nateh kedah jelas pisan kedah pisan anhum waradu an nalika wakob anhu nalika wakob ha nateh kedah ayat tek yang dibuang warudu an ayakeun hana an warudu an lamun ayeuna teh di ayakeun hana tegasna dibuang hana warudu an eta ngabuang hiji harap ngarobah kana makna mata waqaf teh liren waqaf teh liren lain berarti ngabuang harap warudu an zalika liman khosya liman man macanan taru sukunga idhar sabab nun pae menon kho zalika liman khosya rabba. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Iyyaka na'budu
dua iya karena sta'in inilah siratul mustaqim inilah siratul mustaqim siratul ladzina an'amta alaihim siratul Allah.